naon cenah besi beda dikitukeun teh beriak we hayam teh kabeh nyatuan ngan aya hayam nu borontok nu nganyamungan teh teu nyatuan di teangan moal di teang pan nu bawel mah ibu Bapana naon ari hayam tadi nu borontok ka mana cenah cikene ya deui teh nya hoaing mah cikene cenah di atuh teangan cenah bapana ieu lama kelamaan rawing daun ceuris hati heeh rawing moal rawing daun ceuris salaki derweh ka mana ka pipir aya hayamna naon cicing di dinya ditinggali teh liang taina kumaha ngemei lamun liang taina ngemei berarti kunaon ngeno kutetel ari geus hayam kutetelo maka dipencitna baheula zaman baheula tahun 80 tahun ka tukang sok nalika aya terjadi hayam ngemei tersebut sok dipencit dibikeun weh ka saha ka budak berarti budakna budak naon ngan di papatahan ngaji ngan cicing we buah-buah budak tete da sesa ya kayak gitu bu hayya ala salam hayya ala salam beriak weh salaki batur mah ka masjid rek niat salat subuh berjam ngan aya salaki urang ngaring weh tingali liang taina ngamai dah gitu dah lamun ngemai kunaon lain aing ngomong ku tetel pencit toh pencit nu gitu pencit akhlakna ku katera bapana sabari ceurik ibu geura ngomongna kanu jadi salaki teh bapana abdi mah geus era tingali salaki batur mah pring ka masjid ngan bapak gapleh we hayo asok kitu asok pan kurang mancing geus nasib ditakdirkeun ku Gusti Allah teh jadi tukang gapleh tolol sing geus nasib bahasana teh ditakdirkeun ku Gusti Allah jadi tukang gapleh ari salat tarada daek naon gapleh minang jeung sajaban nepi ka beak harta beak dunia gara-gara gap naudzubillahi min dah nu terakhir ya kunaon sih make dikieukeun teh supaya jadi irasadul sholihul waladun sholihah supaya ngajantenkeun hiji pinterna anak ngawaris kana anak nu kahadean anak tergantung inung bapana keur waktu hirup di duniana inungna goreng patut jeung bapana nalika mere pakananana maka akan ngajantenkeun kasalahan ka inung ka anakna matak anak goreng patut ibadahna anak goreng patut amaliyahna inungna kababawa jaga di yaumal qiyam nah terakhir itu dah nya sabab engke di akhirat aya tilu hamba Allah hijian anak duain tilu bapak balikan deui ngajina hijian dua tilu bapak anakna menang neraka Gusti Allah kusabab goreng patut akhlakna di duniana inung bapakna menang sawarga Gusti Allah kusabab hebat di duniana tara daek ngalaksanakeun maksiat nu aya ibadah celewung we ceuk Allah ngomong kieu kanu jadi anakna gera-gero jeung gera menta pertolongan ka inung bapa anjeun keur ngeunaheun di sawarga Gusti kaula ceuk Gusti Allah anakna ngajawab kieu Gusti rek menta ngagero kumaha pantawisna ge tadina ge antawisna nu janten kolot abdi teh hebat ibadahna abdi mah goreng patut ibadahna ngan saeutik oge bapa abdi salat inung abdi salat ibadah jeung sajabana can pernah mawa abdi titah ibadah ka Gusti maka Gusti
digusur deui menang neraka jahanam. Ibu Rama abdi kusabab goreng patut ibadah abdi da abdi kieu teh kusabab ibu abdi hiji mere panganna ge menang maling abdi teh Gusti nu kadua menang nipu rek soleh kumaha pan abdi pan Gusti nu ngadalil nu ngadauh cek Gusti nalika jalma diparab nu barang halal maka terjadinya seperti ieu barang haram maka terjadinya seperti itu maka Gusti abdi nalika dermemeh dilahirkeun ku ibu Rama abdi asa can pernah Gusti diparaban barang halal saeutik ge nu aya abdi mah diparaban mabok kusaha ku ibu abdi tungtungna abdi teh lieur di jero beuteung teh Gusti anapun lieur kieu cek anjeunna teh cek nu jadi murang kali moal nyaho kana agama cek ayeuna ngomong tina agama da teu kareungeun Gusti da diparabda ge kuli ieu paingan tarcek sori Imam Ghazali tarbitul aulad qoblal wiladah wa tarbitul aulad ba'dal wiladah mendidik anak samemeh lahir jeung ngadidik anak sanggeus lahir artina ngadidik anak samemeh lahir teh berarti aya kata 7 bulan 4 bulan mana tong pasea ulah ku sabab ya 7 bulan jeung 4 bulan darder Allahu Akbar itu Allahu Akbar ieu Allahu Akbar maseakeun perkara purunya nu hade mah migawe betul pigawe urang cek urang cek nu jadi bapakna kasaha kanu janten urang kali tadina beuteung Allahumma waldumi tajarrodal misolihun nya asok itu bapak asok ngadoa Gusti mudah-mudahan cabang bayi anu di beuteung pamajikan abdi sing soleh Gusti mudah-mudahan nalika lahirna calon bayi abdi sing janten ulama amin ya robbal alamin matak dengekeun tah kana naon kana kahade ieu mah pan lain didengekeun kian lama ngomong untuk kedatangan dia cek indungna teh gitu bapak bisa nyanyi teh ya Aisyah jadi naon tolong jelas rek ngadidik kumaha kanu jadi anakna awal qoblal maulid artina memeh dilahirkeun age geus ngalaksanakeun hiji lain mah siap nu saya mah hebat cok maca salawatan lahir ke alam dunia ku urang doakeun tuh betul deh indah deh bungah teh nalika anak urang lahir bunga ayeuna suatu saat akan sedih ayeuna mah seserian urangnya bisa naon yang sirikeun anak nalika lahir suatu saat akan sedih dikala kita ditinggalkan karena dunia itu dunia tempat panah tidak bakalan utuh selamanya pasti ada dengan kematian betul batak ayeuna urang bungah jeung sapejabana nalika urang lahir anak urang lahir ceuk urang teh nu jadi bapana alhamdulillahirabbil alamin ieu murang kalih lahir ka alam banget punya kan jadi anak berbayi cai indungna Gusti anak king anak emak sing pahit naon cenah kitu pahit naon cenah teh pahit daging pahang tulang sing dijembarkeun hatena otakna sing pinter tapi ulah jadi tukang tipunya pinter kabalinger kasep eta banget bungah nu jadi saha nu jadi dicokot deui kusaha kudu jadi bapana salah bahasana bapana kumaha ari cia anak saha ari cia banget kasono kan jadi anak ari cia anak saha kumaha lamun anak seperti takdirkan Kanjeng Nabi Musa Isa alaihissalam teh aing anak RT cenah gitu kira-kira ngamek moal Allahu Akbar eta dasarna lahir ke alam dunia. Nah, anu kadua mah lain inung bapakna asup menang narakana Gusti Allah anakna menang surga Gusti kolowong cek bapakna cek saha cek Allah subhanahu wa ta'ala geura dawuh jeung geura minta pertolongan ka inung bapak anjeun ka anak anjeun nu ayeuna keur loloheran menang sawarga Gusti calengkung cek bapana teh jang turungan bapak no way
sakit hati yang tulungan Bapak Nowai sakit hati teh Sakit hati. ayo jawab boleh minum Boleh. bismillah Haus. Allah rasaan deui yang geratulungan itu Bapak Anjen Kasep jawaban ieu murang kali Bapak abdi manu ngadidik abdi tina agamana tina sujudna tina sajabana taya deui nyaeta guru yo sakit ya sakit anajan anak kurang dicipikanya ahud aja anajan nonton leho anak kurang gegeh kurang masih rade di Simenak betul nalika dihina anak kurang ger di dunia orang nyeri hati ngaguguk betul hayang meuli cocoan mau mobilan orang teu beli nyeri hati orang gusabab teu kabeli kabut tapi dia mal kiamah urang lolo heran cek urang gogorowokan anak urang moal malik acan moal malik Acan. moal noleh ka urang moal ningali ka urang kusabab urang goreng batut baheula di duniana hiji tara daek nitipkeun budakna ka guruna loba nu kitu loba Wah. tobat Gusti nu kadua tara mayar lampu ngewa dewe kari ngaji darah raik mayar lampu dia mah hitung-hitung ngomongkan diri itu curhat itu dibawa dia pusing nanti pasti aja bapaknya gara-gara lampu budak santri kawan mayar ya nu kadua tara daek mayar lampu maka terjadi seperti kieu kumaha bahasana didinya akan jadi permasalahan sok Gusti cek ieu murang kali abdi bisa sujud asbabia kiai guru abdi can pernah abdi dititipkeun kanu janten murang kana janten guru abdi maka saeutik oge can pernah aya hiji oge dalilna ibu rama abdi mantuan kana ibadah abdi. Ayo, makin ngahulang. Ngahulang, oi. Halo, masih ada? Hiji tara naon, tara daek kita ibadah, kangkung cek saha, nu jadi ramana saksi na tak abdi nepi ka bungul kieu. Naon jangpikeun melaan anjeun sieun teu dahar. Naon jawab budak soleh rareus Gusti. Karaos ku abdi Gusti. Rama abdi ini poek balik poek melan abdi sieun teu dahar lain sieun teu ibadah ka Gusti maka saeutik oge teu aya Gusti dalilna cohadna ibu abdi rama abdi ngelmuan ka abdi mangga teu aya Gusti cangkung deui cek inungna tong ngomong kitu sia jalu pan ieu cai susu nu jadi saksina moal aya cai susu nu dikenyot ku anjeun tanpa aya ridho kaula radas Gusti abdi ibu abdi parantos nyarios kitu susuna bahkan baheula mager parawan ditutupan Gusti weh nalika lahir abdi dugi ka poho ka era ibu abdi genyol ngaborojolkeun susuna supaya abdi tiasa nyucu ngan saeutik oge teu aya cai susu anu ngalir pikeun ibadah abdi Gusti toba inggih orodol deui moal bisa ibadah saya cek bapana teh lamun ieu samping carung baju jeung sajabana lamun teu dibikeun ka anjeun pikeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala leres Gusti abdi dipamesekeun sarung asalkan pernah sarung jang pikeun salat eueuh asok kitu asok eta pamelikeun baju sok dipake ta ibadah ku ibu urang mana baju ya jangan cangkola nah baju kayak itu dia jangan ulin supaya ulah era betul nah suatu saat didinya rek disalahkan ku Gusti Allah
kan kuhul kana khosirun manga golongan kana khosirun anu rugi asup kana neraka kaula cek Allah didinya tobat deui Gusti hayang dibalikeun abdi ka dunia rek ibadah heul arek nolehkeun anak heul hayang balik deui ka dunia cek Gusti Allah dunyana ge geus hampak dunyana ge geus eueuh ayeuna mah lepok ku sia gara-gara anak sia teu bisa ngadidikan jadi anak maka terjadilah seperti makana dari itu wahai golongan ibu-ibu bapak-bapak nya akan jadi anak teh bukan neng hungkul mere HP jeung sajabana tapi ngelmuanan siap ngelmuan siap rek diteunang ka kiai di dieu rek dititipkeun siap lamun teh siap kira-kira mending teu boga anak nih gesan modal anu ngadoakeun eta boga anak pan adu anak soleh mah ya Allah ngadoa tah eta anu terakhir keterangan mudah-mudahan sing aya hikmahna ya maulid baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing janten asyad jaga di yaumul kiamah aya dina ridha Allah subhanahu wa taala amin ya Allah ya rabbal alamin sanaos mungkin bade ditutup abdi rek nerapkeun doa ka urang dia siap kira-kira moal dicarekan wi Allahu akbar dat nepi ti imah teh lain assalamualaikum syak tanto gejli we naon ditanya atur hujan dari nanyong dia handapna di tukangna aya abun penyet budak modar cek salakina teh inungna lain naon sia salah naon bapak teh lain naon saya diuk aing teh awet raget jeung sia dipikir-pikir loba tuh tunjuk ka salaki dirinya loba mending modar ti ayeuna bejaan deh kan daripada ka salaki itu tunjuk hampura sia mamah salah naon bapak teh dengekeun ayeuna mah sia keuyeub apu eta ka salaki ngomong keuyeub apu wayahna aing kamari tadi ngaji teh era kunaon dengekeun sia tingali tatangga mah beduh teh make baju hurung heran tiungna ge Gusti Ajahra ari aing tiungna tiung anu loba nu kitu ku asbabiyah pengajian Allahu akbar sing sabar sabar ya da sabenerna mah aing teh kasih teh dipelet teh baheula mah ka Pakades aing teh kawan aing teh dikasih aing mawa baheula moal sia serakeun sia aing Allahu akbar masing eling sia ari mama teh tos di mana lah moal naon sia wirang aing mah batur mambin ari aing numpak lain teh hayang mah salaki kayak papu di bener jadi bisa lagi Musli inung bapak ini kan bener bisa lagi kata salaki gitu gitu mah gue dicabut we nyawa mitoha cek mitoha nyalakeun aing goblok Allahu akbar naon deui atuh tingali tatangga batur mah geulangna ge samet siku dikieu-kieu teh wajarna geulangna samet siku kegerendengan kadenge jahli ngeri aing mah batur mah kieu teh geulang emas ari aing mah geulang karet loba nu kitu ya mah nyontok lagi mah marah we aing ieu nih cek nu jadi salaki kieu mah kieu ayeuna mah mangga bagikeun heula ngan kesesakeun jeung uing sok lain dek culang jeung teh bisa dikabagean dewek bawon balik
Anas mobil mawa gede wih. Alhamdulillah mingonan dah tadi teh mingonan awewe ya Allah ya Rabbuna Karim loba nama ngan awewe dina lobana sok loba ganeng betul sok awewe mingonan awewe hiji ngacepret nu hiji deui ngawangkong nu hiji ngomong embek awewe tara di dieu mah mudah-mudahan anu asok sing areli ngamin nu sok ngomongkeun salaki mah khususna curhatnya ngagorengkeun salaki ya Allah cek salaki tadi balik deui salaki da balik mobil nya di mana balik mingonan geuning kieu karasana tah salakina mah tungtungna mah nyalahkeun ka kiai aing kiaina disate kieu carana mah balik mingonan pamajikan aing punaon jadi edan aing tadi memeh mingonan hebat ayeuna jadi edan boa-boa ieu ustadna nu edan kum setan astagfirullah naon dikang lain naon lain tadi teh kieu akang teh goblok ka ustad teh naon lain suguhan heula ku ustad suguhan naon suguhan cai heuh tah cai mah ieu biraku cai herang heuh mah nyontokeun di ditu mah cenah kamari aing teu nya mah aya cai ning dibuka teh teh naon teh kitu teh heuh teh nya sing sabar we cuk uing teh ka si akang etana teh kode ya mah nasib Gusti ieu teh sebenarnya mah akuan teh pamangga urang Israel disuguhkeun ngai keneh minum syukurannya buah alhamdulillah dibere cai ge mah carina mineral cai seh moal bat matuk mae nasi bismillahirrahmanirrahim teh nukukeun teh disuguhan ka si amang eta der weh caina teh dibuka bismillahirrahmanirrahim ceuk saha ceuk aing der weh diinum nyontokeun ya mah bismillah Gusti cak ning ieu cai eueuh rasaan tapi kunaon ieu cai bisa ngeunaheun ganawa Gusti komo anu aya siruman teh geuning naon teh anu kitu anu ikan aku tahu yang ku mau surprise geus alhamdulillah disuguhan cai oge sok olo-oloan teh bisi moal dipanggil deui ka dieu Syekh Yai abdi mah nyontok saberes kitu ditanya deui si kakang eta teh Kang aya naon tad kieu pamajikan akang datang ka ustad rek niat mingonan tadi nama soleh datang nama derweh balik mingonan kunaon jadi edan naon make jadi edan tingali ku gara-gara tingkah pamajikan akang eta pantok rujak kudu jadi pamajikan akang ustad nu salah disalahkeun lain ka kiai anu burungna ustad apakah jamaahna da kiai mah ngan manehna ngawang ngomong kendun Allahu Akbar ya Rabbuna Karim loba nama awewe ngan loba nu masih ya setan akan ngaruh ka urang sadaya dina manawiya dina kulub hate urang sadaya hiji niat ngaj dina pangajian derweh kalakah ngomongkeun salat yang akan saya tanyakan kepada jamaah di sini niatnya menang ganjaran tuh. Naon neng beres naon? Ngajina beres. Niatnya menang ganjaran tuh. Ngantu menang pahala dina ngaji. Innama amalu bini niatnya naon ngaji di dieu bagian neng di dieu bagian besek teh ka bagian besek jamaah itu neh
ngaji na datang na temenang ganjaran sanajan aya niatna tah matak golongan ibu-ibu supaya urang hikmah risalah saena wayahna dina pangajian tong tong awang tong jejerewet komo dina pangajian nang dangdut mas ya misal di majlis abdi mereka dangdut temenah da sabab pangaji dah saparantos kitu hikmana kumaha derwe urang teh menta diserakeun nyeri nu jadi salaki tong ning nyeri nu jadi salaki cacat ning ayeuna teu mampu laktuhul kadabin artina teu mampu jeung mikeun hiji perkara ngel naon mikeun dunyana kudu jadi pamajikan melebihi kapasitas kamampuan nu jadi salaki tah didinya awewe nu pinarakeun teh tah naudzubillah min sanajan urang uget-ugetan sol uget-ugetan mingon uget-ugetan puas ngan goreng patut sia onah kanu jadi salaki bejaan deh kamu penghirup goreng patut kanu jadi salaki moka moal menang surga Gusti naudzubillahi min atuh kumaha kanu jadi salaki nu hebat mah nyaeta seperti cara Siti Ais ya Allah ya ari salaki urang ka urang ngomongna gedaheun da. Oh ya itu saya meureuna eta artina urang nu disebutkeun li atimatu minal amal sok loba tetenggenan kana amal kadang uing di dieu makana hayang nyaho lah cik teh Bangades eta hayang kita sabaraha rek manggingal galedek ulah bisi aya anggen-anggen bener teh anu penggadesnya pada manggil uing boga duit sabaraha cenah jengan aya we jang meuli sawah mah anjing hebat cik teh urang ieu alhamdulillah nih bersolawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hikmahna daripada maulid tersebut kusabab ngagungkeun Kanjeng Rasul sehingga datang risalah kasayanana dugi ka ayeuna Rasul dimanja Rasul dipuja jadi ibadah kage urang sadaya kadang urang masuk tara ditalaah nalika urang turun Rasul ka alam dunia dugi ka Rasul marintah jeung sajabana tina agamana urang masuk rada teu ngade dasanajan kiai nu nyampekeunna kusabab urang sok rada beda pendapat ka kiai ulah mentang-mentang ditingali dina kagorenganana kiai kade urang masuk ditingali goreng patutna kiai nadis aing mah sholawatan jeung salat nage pan kiai nage gableg hutang ka aing gitu betul harusnya kita lihat dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena al ulama warasatul anbiya ulama itu pewaris para nabi hei Bapak Ibu anu kusimpuring dihormati jeung mudah-mudahan ku Allah dimuliakeun lamun teh mah teu aya ulama teu aya kiai teu aya ustad di makmur moal betul sok di hiji kampung ulama teu aya di hiji kampung kiai teu aya ustad teu aya modar eueuh nuburkeun tobat Gusti top ieu karasana teh eueuh kiai teh gitu baik ka dia kieu karasana teh eueuh kiai bonganan urang goreng patut ka kiai ayeuna mah Gusti rek neangan kiai nu bener-bener ibadah supaya abdi bisa nuntuna ibadah aya we kiai di nyeri deui deh kiai teh tan cenah di ditu ya mah ya naon cenah paji lain ari ustad boga mobil sabaraha no nggak mobil hayang mobil hayang usah kalau eta ka ustad cek ustad teh nasi dia teh ya Allah nyeri geuningan jadi kitu boga kiai beunghar kiai disirikan betul eta kiai usaha henteu damel henteu bisnis henteu ari mobilna ngajejer pamajiganna gareulis modal disirikan kiai miskin digeunggeureun eta kiai dungkawung rokona geuleuh ya Allah ya Rabbuna karim teu aya ulama mah sepi betul
Al ulama warasatul anbiya, ulama itu pewaris para nabi. Al ulama karnurron fil badr tamam, artinya ulama itu adalah cahaya yang sangat berkah di kehidupan kita. Makanya saya ulama masa betul. Kiai ayana kiai di mana orang ayat kiai mulia, di mana ayat kiai orang hor, bukan berarti setiap ayat kiai hormat kiai naon atuh ngahormat kiai teh hiji nalika mingonanana dat. Nih jangan ada dusta di antara kita. Sim kuring rek naros ka urang dieu. Sering urang datang ke Kiai Asop. Hoi. Sering datang urang ke Kiai Asop. Nalika datang ke Kiai minta doa, minta pelet, minta beunghar. Jawab kasih. Nalika orang datang ke Kiai minta doa, minta beunghar, minta modar, minta doa. Kiai abdi teh doakeun salaki abdi bari patut-patut teuing cenah ahlak nanya kunaon eceun nu hiji kamari anyar keneh salaki abdi teh diserakeun teh hiji di podaran ku abdi. Nya naon eta bagalak-galak teuing nyandungna 8 siki cenah. Teu kirim-kirim batur mah opat banyak medal-medal di podaran we cenah ku abdi teh. Nu kadua kumaha salaki nu kadua salakina korek ari ka batur cenah mere kitu kieuna hade jeung sajaban ari ka pamajikan korek terus eta mah. Ya, karena nu jadi didikan salaki goreng pat. Cek mending balik salaki mawa duit barangna hirup atanapi teu mawa duit barangna hirup. Ayo. Ya tauhid. Kadang-kadang orang maya Allah ya Rabbuna karim assalamualaikum cek saha cek salat nu dicontohkeun ku uing waalaikumsalam apa kumaha sehat kedah matanya keun kasehatan heula kalau jadi salaki ku sabab keimananana urang katakwana eueuh kalau jadi salaki ningali salaki teh ku meliti kotok we eta mah geuleuh ningali salaki teh cicing di imah geul usaha geul kita mah entok geul. Ya Allah ya Rabbuna karim berarti keimanan dina hirupna teu aya. Sok lamun keimanana hebat teh ka salaki rek boga duit salaki ur. Teu boga duit salaki ur. Sok nu hebat mah kitu. Yang akan jadi pertanyaan dina ieu saha hebatna dina ieu pangajian kusabab Kanjengna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilahirkeun hiji kedah ngayakeun punten kusabab Rasul dilahirkan ke alam dunia ya diantawisna hiji ngimankeun jeung hiji daek nurutkeun kana parentah nu jadi kiai mah lain menta naon-naon diantawisna nalika mingonan kedahaya wing rek naros ka urang dieu ari nu mingonan loba ibu-ibu apakah bapak-bapak ayo ibu ari bapak-bapak ka mana Persib ari anu ngajar ibu-ibu bapak-bapak lain bapak-bapak kunaon bapak-bapakna teu aya uing nyeri hate berhubung aing ge lalaki era itu jadi lalaki di cara mah ngan demi Allah wahai golongan bapak-bapak ditulungan sanajan salah uing nyantai men alhamdulillah. Naon atuh bapak-bapak make eueuh jawabanana cap. Jawabanana cap. Hiji initna ka sawah mulungan keong jam 1:30 kan. Mulungan keong. Boro-boro ayeuna asup ka majelis taklim jeung ka masjid ngareungkeun pangajian nu aya cap. Sok aya genep si kiong ge rada culudur dinya bapak-bapak. Hiji kerek. Dia ya, ya deui nanggu nyari kieu hareupeun kiai-kiai keun nerangkeun. Deui nu kieu garo we. Kira-kira bebeunangan moal ilmuna. Sabab teu konsentrasi dina masalah ngalah ilmuna. Tah jawabanana cap ngan ibu-ibu loba tara pangajian loba teu.
paingan cek guru baheula jang di mana Allah nakdirkeun anjeun jadi kiai wayahna kurilingan majelis ibu-ibu teh. Hiji abdi mah ngurilingan ka hiji sok ngitung senang. Naon cenah? Ngitung sen ojek nini mau senalnya kiai ayo kadang lain mau senal abdi mah lain. Intina kieu dihitung teh aya sabaraha ieu teh kewajiban kiai loba jeung teuna jamaah teh. Kadang kan hiji jamaah sulit teh aya 3 faktor. Hiji kasiniran ku kia najis aing mah mingonan ka kiai eta mah fanatik aing mah moal mingonan deui bener teu sok kitu aya di dieu loba nu kitu loba. Nu kadua nalika mingonanana kiaina teu nyalur nalika keur mingonanana bener. Nu katilu jamaah naon nu goreng patut betul dihitung aya 50 senal. Cek uing nanyakeun kanu jadi pamajikan bidadari surga uing teh inungna ari ibu teh sabaraha ya 50 hiji eta pasea gara-gara senal di pamajikan. Cek pamajikan aya 50 hiji cek uing 50 ternyata uing katipu aya nini nu teu make cekerna teh senal. Pas ditingali 50 ini kunaon teu make senal teu kabeuli Pak Ustad minta duit. Tungtung nama aing ketemuan tolong. Tadi dinya santos gitu kirilingan kedua aya 2 hamba Allah awewe jeung awew keur nyaritakeun pamajikan kiai keur tawasul saya tah mah ngagorengkeun salaki we. Laras kitu asok. Sok loba curhat di luar keluarga kita betul. Oja ari caroge heuceu usahana kanaon bade ditu mah kecuwe ning na cuwe sabaraha si sapoe 8 juta nanyakeun paingan saur Imam Ghazali nalika ngomongkeun dunya tarkuha tina geut sanajan misalkeun ieu teh ibu kades nu ngomongna betul sanajan ibu kad dikala berbicara masalah surga ngomongkeun naon dunya tinakeun saparantos kitu kumaha ari neng naon usahana salaki abdi makana cuwe sami sabaraha sapoena 10.000 ceuk tatangana wayahna engke mah balik dina mingonan menta diserat.